Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina bi barakatihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sadayana, alhamdulillah wa syukurillah. Dina wong ieu urang sadayana masih dipaparin kasoketan, dipaparin kesehatan, sehingga ditiasakeun kepol ngariung dina ieu tempat, dina laraga nyumponan salah sawios kawajiban urang sadayana nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan thalabul ilmi anu ieu Allah Subhanahu wa taala maparin ka urang ilmu anu nafe', ilmu anu manfaat kanggo bekel urang dina nggoning nyorang kahirupan di alam dunia anu panah ieu. Para jamaah sadayana urang meraskeun kana hanca sifat goreng nu timbul tina nafsu amarah nu katilu adalah hasad. Hasad sifatna hasad jalmina hasud. Hasad teh artina dengki, iri dengki. Ceuk orang Sunda mah sirik bidik kabatur. Itu. Jadi tekau batur meunang kabungah manehna susah. Gitu. Batur meunang kabungah manehna susah. Atawa sabalikna batur susah manehna bunga. Ieu panyakit anu goreng kacida ieu. Malah peristiwa kriminal pertama dalam sejarah manusia, pembunuhan pertama dalam sejarah manusia itu sebabna hasad. Nyaeta waktu saha Qabil ngabunuh Habil, ya putra Nabi Adam, padahal itu teh dulur lanceuk gitu. Tapi kusabab aya dengki, aya hasad, nah dibunuh tah Habil teh. Jadi pembunuhan teh geus aya teh baheula oge. Anu awalna tina hasad. Tah hasad teh itu sangat berbahaya, terutama karena amal urang. Amal saya gitunya. Sakumaha bae lobana, sakumaha wae gedena itu bisa leungit lamun dina hate urang aya hasad. Jadi dina hiji hadis Kanjeng Nabi ngadawuhkeun sifat hasad teh ngadurukna kana amal seperti ngadurukna seuneu kana kayu bakar anu garing. Jadi amal hade, lawan urang bisa naloba amal hade, mun aya hasad dina hate, eta amal hade, eta hasad teh ngaduruk amal hade nu aya di urang. Itu kan sangat rugi. Sangat rugi. Urang usia capek beribadah, capek beramal. Ari pek amalna leungit gara-gara dina hate aya hasad. Tah makana dina kitab kitab naonnya diterangkeun bahwa aya 8 bahaya sifat hasad. Aya 8 bahaya sifat hasad. Iri dengki kabatur. Biasana ya anu gaduh hasad teh jalma anu boga saingan, jalma anu aya nu dipika resep ku manehna. Seperti urang aya jalma anu teu dipika resep ku urang atau dipika ngewa ku urang, itu biasana sok berpotensi katerapan hasad. Itu kalau misalnya orang boga saingannya atau aya we jalma anu teu dipika resep ku urang,
itu potensi hasad teh bakal aya, bakal datang potensi hasad teh itu. Nah eta teh bahaya sekali ya, bahaya sekali penyakit hasad teh. Kadang-kadang orang teu karasa jeung teu ngarasa bahwa urang teh kaeuntepan penyakit hasad. Ari penyakit hati beda jeung penyakit lohir, beda jeung penyakit badan. Ari penyakit badan makan urangnya apa? Lamun urang rieu karasapan urang ini awak panas karasa langsung apa? Oh urang teh awak teh teu ngeunah ieu teh. Awak teh keur teu sehat. Tapi lamun penyakit hati kadang orang teu ngarasa bahwa dina hati teh aya penyakit hati. Jeung deui balukar gorengna ari penyakit badan mah sak parah-parahna oge lamun maot geus beres teh penyakit badan ya sak parah-parahna oge lamun geus maot nya geus eueuh geuringna sabab geus mah. Tapi lamun penyakit hate sanajan geus maot balukal gorengna masih tetep malah kabawa ke akhirat penyakit hate gitu. Taya kadang kurang sering tersadari. Nah makanya orang ngaji ieu teh diajar sakedik-sakediknya diajar ngabersihan hati. Nah, makanya ayeuna didiagnosa diraba hati orang bisi dina hati orang aya penyakit. Tah bahaya sifat hasad nu kahiji ifsadut taati, ngaruksak kana taat, ngaruksak kana taat. Naon taat teh? Taat teh pagawean anu cocok jeung parentah Allah eta ngaranna taat. Padamelan anu cocok jeung parentah Gusti Allah namina taat. Dalam rangka melaksanakan perintah Allah itu ngaranna taat. Tah taat ieu bisa rusak lamun dina hate urang aya sifat hasad. Adenya jadi urang capek, hese capek ibadah ya, apapun jenisnya, apapun bentuknya ibadah eta itu bisa leungit, bisa rusak lamun dina hate aya hasad. Kade terutama orang lamun boga saingan biasana hasad mah tumerapna ka jalma nu boga saingan sok coba gerak urang ge meureun bisa ngarasakeun nya urang kan hidup bermasyarakat lamun misalna aya hiji jalma anu teu dipikaresep urang nah, jadi jalma teh teu dipikaresep ku urang itu potensi orang keterapan sifat hasad itu sangat besar. Kumaha contohna tingali lamun manehna meunang kasusah terus urang aya jorojoy bunga komo lamun mupuas lalu siapa hakan tadi gitu nya itu misalnya ya tak eta teh dina hati orang aya hasad itu urang bunga ningali batur makanya ya ayeuna masya Allahnya orang ini zaman medsos ya, zaman medsos kade bisi orang ngilu-ngilu ikut-ikutan batur anu keur meunang kasusahnya orang ngilu komen malah ngilu nonte ada detkeun gitu ulah orang mau ulah ikut campur lahan gitu batur kerumunang kasusah wah orang kalah kasurak ulah itu teh bahaya karena hati bahaya. Itu indikasi dina hati orang ya hasad gitu. Tah jadi bahaya hasad nu kahiji teh naon ifsadut taat ngaruksak kana taat ngaruksak kana ibadah urang kade insyaallah. Nu kadua bahaya hasad ya al-ifdha'u ila fi'lil ma'asi ngabuka jalan karena maksiat membuka jalan kepada
maksiat. Nah contoh tadi teh orang aya nu teresep ka hiji jalma mewah orang teh kayak kamanehna teh gitu. Nah, berarti eta teh potensi hasad kan aya. Tah kusabab urang teresep ka manehna terus manehna teh meunang kabunga atawa usahana maju atawa naon yang meunang kabunga terus urang susah teresep ningali manehna meunang kabunga teh berarti urang aya hasad tadi nah teh gitu. Nah itu berpeluang menimbulkan maksiat baru. Naon contohna paling detik urang suudon paling detik batur anu dihasadan ku urang meunang kabungahnya usahana maju paling teu itu urang suudon lamun hasud ya lamun hasad saya eta mah maju sateda dukuna geus sabaraha hiji gitu kan dukuna geus sabaraha hiji saya eta gitu padahal buat teuing eta teh buat teuing manehna mah halus mun usahana manajemen usahana urang mah can naon geus suudon eta teh timbul tina naon tina hasad gitu atawa naon bisa oge kusabab hasad urang nyieun lamun bahasa barudak ayeuna mah hoak nyieun wah saya tahu tinggali di tokona pasti aya non gitunya aya mempenari kita teh non tinggali di tokona aya ieu gitu pokoknya nu lain-lain lah gitu nyieun hoak teh mah nyieun berita atau leuwih jauh deui memfitnah atawa ku perbuatan goreng seperti naon disantet urang sabab urang ngewa ka manehna teh nya tina hasad timbul urang rasa teu ngeunah manehna pedah manehna maju ini kadukul menta di santet itu kan fi'lul ma'asi eta teh perbuatan maksiat perbuatan doraka nu timbulna tina naon tina hasad asalna nya teu ngeunah batur meunang kabunga batur menang nikmat itu hasad teh gitu. Nah nya mata sebisa mungkin orang jembar we lah jembar hatenya batur menang kabunga umum bisa mah orang ngilu bunga nyakeun we meureun emang rezekina eta mah geus rezekina nyakeun we kayak gitu. Malah nu alus mah orang ngilu alhamdulillah gitu peubeurieun urang teu maju-maju atuh manehna nu maju tah kitu kuduna untung batur maju urang nu geuringna kan teu nyambung batur nu kerja kerasna nu usahana urang nu geuringna gitu. Itu sifat hasad gitu bahaya sekali. Terus nu katilu bahaya hasad ieu nya khirmanus syafa'ah ngahalangan kana syafaat ngahalangan karena syafaat teh naon pitulung engke ieu mah di akhirat jadi di akhirat teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaduh nu disebut syafaatul uzma syafaat anu agung. Syafaat anu agung. Lamun urang dina hate aya hasad, aya dengki ka batur, aya sirik pidi ka batur, ta eta teh jadi sabab kahalangan syafaat. Moal meunang syafaat urang, moal meunang pitulung ti Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab dina hate urang aya hasad. Rugi Pak, rugi teh. Rugi di saat waktu nu sangat orang membutuhkan karena syafaat gitunya di saat itu orang kehalangan menang syafaat sebab orang ke di dunia iya dina hati aya sifat hasad rugi sekali insyaallah gitu. Nah, makanya sebisa mungkin orang diajar jembar itu matak ngaji hikam teh para bapak sadayana
ngaji hikam teh diajar bunga dina susah, diajar seuri dina rugi. Cik bisa mah seuri dina rugi, bunga dina susah. Kan teu artinya kenapa aya rugi seuri? Kenapa aya susah bunga? Teu arti sotek nu teu bisa. Aya nu geus bisa mah. Bisa wae mungkin orang suatu saat lamun geus tertata hatena bisa urang bunga dina susah. Gitu. Kunaon urang ayeuna sok loba susah dina susah itu sabab saking kurapuhna hate urang sangat rapuh gitu. Tapi lamun hatena jembar mah bisa Allah itu. Jadi nafsuna masih kene gede ya. Masih kene kandal haldun nafsina urang. Nah jadi nu katilu nya bahayana sifat hasad teh itu ngahalangan syafaat, rugi sekali. Di waktu orang sangat membutuhkan karena syafaat, ya kalaka kahalangan. Margi orang di dunia ieu dina hate orang aya sifat hasad. Bahaya sifat hasad nu kaopat dukhulun nar. Calon penghuni neraka. Nauzubillahi min dzalik. Nah, calon penghuni neraka apa amalna geus beak? Digerogotan kunaon? Puasa teh. Itu nu tadi nu kahiji itu ya ifsadu taat ngarusak kana taat hasad teh. Ari taat geus beak digerogotan, amal geus beak digerogotan kan eueuh. Nu tinggal naon dosa, ari dosa loba kayak di sidang di mahkamah robaniyah ditimbang dosa we unggul da amalna geus beak. Ku hasad teh lamun berat karena dosana otomatis tempatnya ke mana? Karena neraka. Rugi, Pak. Itu. Tah ieu pentingna urang ngabersihan hate teh di dieu, Pak. Ya, pentingna urang ngabersihan hate teh di dieu. Sabab penyakit hate mah nepi ka akhirat balu karena teh. Itu ieu nu sering kurang tidak disadari. Urang maleha-leha we dina hate pinuh ku panyakit teh teu narasa sabab naon teu ngarti teh ya ari teu ngarti ku sabab taranga ngaji makana semboyan urang mah ulah eureun ngaji we sampai ra sampai maot ngaji mah teu aya limitna teu aya batasna teu aya itu terus urang ngaji mah terutama ngaji bab nu kieu komo ayeuna nya ningali situasi zaman seperti ayeuna Masya Allah pika keungeun ayeuna teh pika keungeun jalmi nu saroleh jalmi anu ngalartos para ulama jalmi anu ikhlas jalmi anu istiqomah ku Allah satu persatu mulai dipundutan mulai dicandakan kamari we dinten Jumat sabaraha ulama anu ngantunkeun dalam satu hari bayangkeun aya 18 gitu nya dinten kamari unggul eta teh nu kaberitakeun misalna mun teu dikaberitakeun mun urang teu apa ikan Masya Allah ya situasi seperti ayeuna seperti kieu pika keungeun Pak makana orang kembalilah orang mah geus ngaji we lah ulah pipilueun anu urang teu ngarti ulah pipilueun anu matak nambahan dosa ka urang ulah pipilueun anu matak kotoran kana hate geus urang mah ngaji we lah ngaji bener gitu Masya Allah mending keneh ngomayan diri urang daripada pipilueun kana perkara urang teu apal aslina tos orang teraskeun ya nu kalima bahaya sifat hasad teh al ifdau ila idraril ghairi ngabukakeun jalan pikeun dileka ka batur pikeun dolim ka batur tah hasad da nya ngabukakeun jalan pikeun dileka ka jelema apa anu ngabunuh batur nya nu ngabunuh itu awalna tina hasad sok tingali jelema anu mencederai orang lain ya komo sampai ke kamaehan awalnya teh tina hasad
tina ngarasa tengeuna hate itu. Sok tinggal di jelema-jelema lamun ditaliti ku urang jelema ngadeg gitu nya, jelema ngabunuh gitu, sok teliti awalna teh tina hasad ku sabab teu geunah ka manehna gitu nya, nyeri hate ku manehna, timbul we hasad. Geus hasad karena hikdu teh dendam tidinya we dieksekusi. Sok teh rata-rata pembunuhan awalna teh tidinya tina nyeri hate. Anu kadang masalahna teh sapira eta teh. Seueur kan pembunuhan anu sabab-sababna hal anu teu sapira itu. Itu saking kotorna hate eta teh. Tangke ieu anu kalima ieu hubunganna ke jeung godog teh ambek. Itu tina hasad bisa kana ambek. Ya, timbul ambek. Lamun geus ambek otomatis jalma anu ambek mah itu dikuasai ku setan. Nah, geus dikuasai ku setan gampang. Setan mah ngomena itu. Nah, awal nanti tina hasad heula gitu. Nah, jadi bahaya hasad anu kalima al-ifdo ila idroril goer, ngabukakeun jalan pikeun deleka ka batur, pikeun dolim ka batur. Jika ari jelema anu nyantet batur eta aya gara-gara apa henteu? Aya sabab henteu? Aya pasti teh. Da mulai jelema ujug-ujug nyantet ka batur atau ujug-ujug melukai batur, ujug-ujug neungeul ka batur kan kecuali nu gelo mah aya sabab ya. Ieu mah jelema anu normal berbuat jelek ke batur pasti aya sababna eta teh. Gitu. Umumna tina hasad itu. Nu kagenep ya bahaya sifat hasad. At-ta'ab wal hamu min ghairi faidatin. Capek jeung susah. Capek hate jeung susah nu teu aya paedahna. Cik naon sih paedahna hasad? Manfaatna hasad naon sih? Nu puguh mah capek we hate. Susah we hate. Paling teu kieu. Ieu contohnya lamun urang bertetangga kadang. Aya jelema anu urang teh tersep ka manehna. Ya, saingan atau kumaha lah gitu. Nah, terus timbul dina hate urang sifat hasad. Tetangga ya, dina urang rek kaluar pasti mikir heula, lah si bapak ieu ya gitu kan, paling henteu eta teh. Paling henteu ucing-ucingan. Lamun urang boga hasad ka batur. Gitu. Kan eta teh susah. Nyaman teh hirup seperti gitu. Urang boga sifat anu teu geunah gitu lamun manehna meunang kabungah teh. Manehna meunang nikmat teh urang teu geunah gitu. Kan teu eta teh nyaman hirup seperti kitu. Leres teh. Gitu. Coba lamun jembar mah hatena jembar. Jadi hasad teh kebalikanna teh jembar. Bahasa kolot jembar teh lamun bahasa tasawuf nama sa'atu sodri lapang dada cek orang Jakarta. Nah, cek bahasa orang mah jembar hate itu jembar hate. Nah jalma anu hasad anu sumpek anu rupek hatena itu bakal susah hirupna teh, bakal susah, bakal capek hate bari eueuh paedahna. Teu aya paedah. Coba naon paedahna hasad urang? Naon paedahna dengki ka batur? Itu nu puguh mah urang anu susah. Itunya lamun aya hasad gitu. Nah kitu kasabreji tah. Kagenep gitu tah. Jadi capeknya hirup. Makanya orang sebisa mungkin sifat makar itu telah hilangkeun. Capek nuturkeun hirup boga sifat itu teh capek. Itu. Soalnya cobaan kurang, tapi ulah dicobaan kita nih. Ulah. Nya orang bisa nggambarkeun eta. Atau mungkin bisa jadi orang keur ngarandapan sifat ieu teh.
Jadi orang aya seseorang anu teu dipikaresep ku urang. Terus orang ngerasa bunga mun manehna su. Tah eta teh hasad teh tabisi ieu mah bisi urang poe ieu aya perasaan kitu dina hate, aya kondisi kitu dina hate, eta teh dina hate urang aya hasad, leungitkeun. Leungit sabab bahaya gitu. Kumaha tuh da tiris kadung nyeri dah eta bahaya. Eta itu bahaya nanti gitu. Kita hasad jeung dendam teh salangkah deui. Hikdu teh naon dendamnya. Dendam teh kan awalna tina hasad heula. Itu ari hikdu mah katugeuna hate anu disimpen. Gitu. Kanyeri hate, katugeuna hate, kateungeuna hate disimpen gitu. Eta hikdu. Gitu. Kan hikdu atau dendam teh awalna kan tina hasad heula. Gitu. Itu tah. Jadi atab wal hamu min ghairi faidatin, capek jeung susah bari eueuh faedahna. Capek hate maksudna mah. Itu biasana ya nu paling seueur nya anu terkena hasad ieu teh biasana ya politisi atau kadang tukang usaha anu boga saingan itu rawan terkena penyakit hasad. Sok model politisi aya teh anu ngaran politisi di mana-mana ge bersaing pan ya. Aya teh lamun lawan politikna menang atau menang kabunga terus manehna ya si lawan politik nu ieu ngilu bunga aya teu asa eueuhnya nu boga mah kesalahan we dikorek-korek gitu kan ya umum rata-rata kan gitu politisi itu asa can pernah ngadengi gitu ya politisi aduh alhamdulillah abdi giring binga calon anu mah dukunganna agung, dukunganna seueur asa bahasa gitu di politisi gitu. Lamun ti pedagang mah mungkin wae aya nya gitu. Tapi ti polisi mah asa can pernah ngadenge gitu. Saterasna nu katujuh ya. Sifat awon anu timbul tina bahaya hasad katujuh amal qalba la yakadu la yafamu akamallah. Matak ngabutakeun kana hate, matak ngalolongkeun kana hate. Itu jadi hate teh boga paningali nu disebut basiroh, non basiroh mata hati. Lamun ieu namina basor, panon kepala, mata kepala ya, para gini ningali HP ieu ngaranna naon basor. Lamun mata hati basiroh itu paningal hati itu. Nah, sifat hasad ieu jadi sabab ngalolongkeun kana hate. Kumaha lolong hate teh? Nah memakai itu, mau itu lain gitu. Poe lolong hate teh urang teu bisa ningali kana perkara nu hade. Sabab ari mata hati mah kan sesuatu anu abstrak. Da hate mah teu bisa ditinggali pan hate mah. Hate teh mah lain sesuatu anu gambar model barudak kitunya. Eta mah lain hate eta mah. Hate mah sesuatu nu abstrak, nu aya dina diri urang teu katingali. Anu aya di dieu mah jantung. Namun dina bahasa Sunda mah sok aya bahasa hati ningannya. Hati sapi, hati ayam, tak lain eta hate mah. Kolbu mah lain eta. Da sesuatu anu abstrak teu katingali. Tapi aya dina jiwa urang. Tah hate teh boga paningali anu disebut basiroh. Itu.
Apa ningali hati eta moal bisa ningali karena hukum Allah, moal bisa paham, moal bisa paham karena hukum Allah, lamun dina hati orang aya sifat hasad. Jadi hasad teh nutupan karena paningali hati. Jadi moal bisa orang ningali karena perkara nu bener moal bisa. Seperti moal bisa na panon ieu lamun kahalangan. Cik lamun panon ieu ya. Kahalangan, dihalangan. Bisa moal ningali. Moal. Begitu juga mata hati. Mata hati moal bisa ningali karena perkara anu bener sabab kahalangan. Salah satu penghalangan naon? Nyaeta sifat hasad. Sok jalma anu boga hasad aya teh ningali kana kaalusan nu dihasadanana. Aya teh ningali kana kaalusan anu dihasadanana. Teu aya, Pak. Atau lamun bisa ningali kana kaalusan mah teu boga hasad teh ya. Pasti anu katingali anu terbayang naon? Kagorengan. Beres teh. Coba urang we. Aya seseorang nu ku urang dihasadan atau nu teu dipika resep we ku urang. Itu anu terbayang dina memori urang naon? Kagorenganana atau kaalusanana? Kagorenganana. Gitu nya. Kagorenganana. Teu bisa ningali kana kaalusanana. Sabab naon? Nyaeta teh anu ngahalangan teh hasad eta. Beda lamun urang hatena jembar. Saat sodiri jembar hate mah taran ningali karena kagorengan anu ditinggali teh kaalusanana kadituna teh husnudon itu nu jembar hate beda jeung nu hasad mah nu ditinggali teh kagorengan kadituna suudon gitu. Nah, jadi lamun dina hate urang itu dina hate urang aya hasad otomatis nutupan karena mata hate. Ari nutupan karena mata hate moal bisa ningali karena kehalusan batur, moal bisa ningali karena kelebihan batur, moal bisa ningali karena keunggulan batur. Nu katingali teh naon? Kagorenganana, kalemahanana, kan gitu. Nah, itu teh ciri eta teh mata hate urang kahalangan ku sifat hasad. Itu dah. Termasuk orang mual bisa atau mual paham karena hukum-hukum Allah, karena hukum-hukum Allah itu mual bisa mual paham sebab ayah hasad teh dina hate. Nu terakhir ya nu kadalapan bahaya hasad teh al-khirman wal khidlan. Al-khirman wal khidlan moal hasil maksud, moal hasil nu dimaksud khirman teh wal khidlan jeung hirup hina. Khirman teh ngahalangan karena hasil maksud, khidlan hirup bakal hina itu. Jadi lamun urang boga pamaksudan, boga cita-cita itu kahalangan nu ngahalangan karena hasil maksud eta nyaeta sifat hasad. Jeung khidlan teh hina. Sok jelema anu sok hasad ka batur itu mulia apa hina hirupna? Hina pan gitu. Makanya aya maqalah al hasud la yasud. Jalma anu boga sifat hasad mah moal bisa jadi pemimpin. Al hasud la yasudu. Jalma anu hasud mah ya anu dengki ka batur itu moal bisa jadi pemimpin. Itu hina. Ya, gara-gara tina sifat hasad. Tah. Urang ayeuna tos pahamnya, minimal tos terang bahwa bahaya hasad seperti kieu. Terutama di luhur tuh ngaruksakan atau ngabuka jalan karena maksiat, ngahalangan syafaat, calon penghuni ngana kata terus urang rek kumaha
geus apal kieu apakah rek tetep dikukut penyakit eta dina hate atawa rek dihilangkeun ku urang. Nah itu jawaban aya dina diri urang masing-masing. Cenah abdi baik dileungitkeun kumaha atuh carana? Tah carana teu aya deui urang diajar jembar. Ya, diajar jembar. Lapang dada. Itu ulah teu kaopang. Belikannya, lamun aya jelema belikan eta teh bagian tina hasad eta teh. Belikan teh. Belikan kepayaan non pundungan gitu nya. Itu bagian tina hasad. Tah lamun jembar mah moal. Tah ieu tugas urang ieu. Itu lamun jembar itu bakal hampang. Hirup teh bakal hampang. Terakhir sebagai penutup ayat cerita di zaman Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Hiji waktos Nabi nuju kempal jika kieu sareng para sahabat. Nabi ngadau sakudeung deui bakal datang ahli surga. Or Kanjeng Nabi. Para sahabat penasaran Pak. Saha ieu ahli surga? Bidaguan. Nah, ternyata torojo jalmi sahabat cek sahabat mulai oh si ieu dengan ahli surga teh sahabat penasaran ke ieu jalma boga amal naon sehingga ku Nabi geus diadvis geus di naon teh ngaranna teh geus di address itu bahwa ieu teh ahli surga. Aya hiji sahabat anu penasaran hayang apal naon si amalna jelema ieu teh gitu. Nah, terus hiji waktu eta sahabat anu penasaran teh unjukan ka sahabat anu disebutkeun ku Nabi ahli surga teh. Mun bahasa urang mah kieu beunang. Mang tiasa teu abdi ngiring ka bumi mang. Ngendong lah sabaraha hari ditenang gitu. Cek sahabat teh aya ahli surga teh nya mangga we. Hayu we bingah we abi maksudna dianjangan mah gitu. Tah ngendong gitu. Tujuan sahabat ngendong ieu hayang ek ditaliti amal naon ieu. Sahabat ieu sehingga ku Nabi geus disebutkeun ahli surga. Caritana ngiri ka bumina. Beberapa hari di bumina. Ternyata di bumina ibadahna biasa-biasa. Malah waktu duha henteu ngan pardu we hungkul salat pardu ya biasa ala kadarna peuting biasa gitu. Tambah heran tah si sahabat anu neliti ieu terus ditaros kieu mah salaresna abdi ngilu ka dieu teh gitu ngiring ngendong di tempat salira teh salesna mah panasaran abdi teh beda waktu salira bade dokap harita sate acana Kangjeng Rasul nyebutkeun bakal datang hiji jelema ahli surga. Ternyata nu torojo teh salira sim kuring itu panasaran naon amal salira teh tah ayeuna mah rek terang-terangan we rek naros cik naon amal salira teh atuh da ditingali ku sim kuring dua waktuna dua biasa dan dua waktuna peuting tahajud henteu dengan ngan salat teh fardu we hungkul dengan salira itu ningali asa burabe rek kabaturan teu da berenang kondisi nanya gitu cik naon sih amal salira teh sehingga ku Rasul geus diadvis bahwa salira teh ahli surga. Nah cek eta sahabat teh kieu ieu Bang ieu bener sing kuring mah amal fardu amal teh ngukur fardu we hukul ala kadarna itu untuk juga batur ngan alhamdulillah ieu dina hate teu aya saeutik oge rasa keheul ka batur teu aya saeutik oge rasa ngewa ka batur. Andai kata batur anu aya salah ka abdi batur aya nganyerikeun ka abdi ti ayeuna oge geus dihampura cek sahabat oh ieu paingan ieu amal hate ieu mah amal hate cek Nabi sagede darah amal hate itu leuwih gede tinimbang sagede gunung amal dohi eta kan jembar hate eta teh teu aya
kakeheul ka batur teu aya ngewa ka batur malah lamun teh mah batur aya salah ka manehna ti aya lagi geus dihampura hese pan kitu teh eta teh amal naon amal hate tuh gitu maka tak orang ya sabulan sekali diajar memeres jeruk hese gitu Pak hese tapi walaupun hese tetap kurang kudu dicoba diajar dilatih gitunya supaya naon sifat-sifat goreng anu timbul tina nafsu nu pernah dibahas dia sebisa mungkin sekuat mungkin kurang dihindari emut amal hate sagede darah sagede sireum leutik darah teh itu leuwih gede tinimbang amal zahir sagede gunung eta dawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para sepuh sadayana geus jam salapan ya. Mudah-mudahan naon anu geus didugikeun urang sadayana tiasa ngalaksanakeunana sareng urang sadayana dijauhkeun ditebikeun tina panyakit-panyakit hate. Sakitu anu kapiatur mudah-mudahan manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.